Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, Udin. Aya ngaran Udin dia. Eta ngaran Udin di mana bae ngabade ngaran pasaran eta. Kula keur masantren Ki Bandi RT. Eta ngaran Udin kota 17. Babaturan kula, Udin Jendol. Udin Black. Udin Jangkung, Udin Eke Beke. Udin Kidal, Udin Halis, Udin Jendol, Udin Ki, Udin gitu ngabadeg tangaran Udin. Ya Allah, kuloba tangaran Udin. Bener sih, Saepudin Udin, Kamaludin Udin, Jahrudin Udin, Jamaludin hagera Udin kain. Teu hayang aing membung. Aing mah Jamaludin bae ngambung. Gara manggil aing Udin, moal aing moal nyilek aing moal. Di onda aing moal datang aing mah sumpah teuing, beneran be. Moal. Sacana Ki Udin, tedap. Aing mah Jamaludin tiba hareup kembung aing. Bisa anu manggil aing cenah, manggil Ki Udin teu hayang aing mah datang nang. Sabar ngaran aing Udin, embung aing moal. Ngaran pasaran teh mambung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala imamil anbiya'i wal mursalin. Ashhadu an la ilaha illallah dzul quwwatil matin wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'utsu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumiddin amma ba'du faqala azza wa jalla fi kitabihil karim bismillahirrahmanirrahim wa ma utitum minal ilmi illa qalila wa qala fi ayatin ukhra ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun wa qala an-nabiyyu Muhammad nahnu ma'asyiral anbiya wa annal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman walakinnahum warrathu al-ilma faman akhadahu akhadha bihadzin wafir sadaqallahul azim. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kalih puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat miwa salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad Al-Mukarramun wal-Muhtaramun, para sepuh, para pinasepuh, para kiai, para tokoh masyarakat, para ustaz nu nampak halaladir di payunan urang sadayana wabil khusus sahibul fadilah murabbi atau pimpinan pesantren Riyadul Badi'ah kersana akhina al-mukarram Kiai Bandi beserta keluarga kupribados dipika hormat urang daroakeun mugia para kiai, para sepuh, para tokoh masyarakat sing di para ranjangkeun umur anu bararokah. Muga-muga ieu pasantren sing langgeng ila yaumil kiamah. Santri nu araraya sing bararetah.
bahkan sing bertambah. Moga-moga ya Allah guruna sing langkung istiqomah. Para pejabat pemerintah setempat bil khusus Bapak Kepala Desa beserta jajaran, kujisim kuring dibika hormat urang doakeun moga-moga para pejabat urang tinu handap dugi ka nu luhur sing mararenang hidayah taufik ti Allah. Wabil khusus santriin wa santriat, calon-calon kiai amin, calon-calon ustazah amin, mudah-mudahan sing dipaparin ilmu anu maranfaat. Kumargi masih kene bau-bau Idul Fitri alias boboran fitrah, boboran Idul Fitri, jisim kuring atas nama pribadi ucapkan minal aidin wal faizin, nyuhunkan dihapunten lahir sinarang batin. Kuma kira-kira ngahampura. Alhamdulillah jisim kuring matong ditanya jembar lautan mana, moga-moga dosa urang ku Allah dihampura. Amal ibadah urang kamari bulan Ramadan moga-moga ku Allah diterima. Iya kampung naon ngarana, andai kata bisi aya urang setu puasana aya anu teu tamat, moga-moga tahun hareup masing tamat. Bili bisi aya anu tarawehna belang bentong, moga-moga tahun hareup masing tamat tarawehna. Bisi bili bisi deui anu can hatam Quran, moga-moga tahun hareup bulan Ramadana hatam Quran amin ya rabbal. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, Allah nyiptakeun manusia makhluk anu paling mulia. Urang cicing di alam dunia lain dititah ngeunah-ngeunah, ternyata dicoba ku Gusti Allah. Saha nu nyobana nu bogana, saha nu boga dunia jeung nu nyiptakeun urang Allah. Makhluk mah kabege la haula wala quwata illa billahil aliyyil, dititah ku Gusti Allah ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wallahu alam bi muradi, tepati-pati kami ngadamel kana jin jeung manusa cek Gusti Allah. Illa liya'budun, angin terkecuali dititah ibadah ae liya'buduni, kitu na tafsirna. Titah nyembah ka kami cek Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saha nu disembah ku urang? Zat nu jenengana ngaranna Allah. Allah ma bilughatil arabiyah. Eta Allah al-ma'bud bihaqqin fil wujud huwa Allah. Allah tema bahasa Arab. Lamun bahasa Ibrani mah, bahasa Ibrani al-ma'bud bihaqqin fil wujud huwa il. Il itu bahasa Ibrani. Zat anu wajib disembah itu il bahasa Ibrani. Adapun bahasa Arab al-ma'bud bihaqqin fil wujud huwa Allah di lughatul Arabi. Al-ma'bud bihaqqin fil wujud huwa il bilughatil Ibrani. Matak ya bani Israel, ya bani Yakub. Maka penting urang kudu ngararaji pala hadirin wal hadirat supaya tambah pengalaman. Allah nyiptakeun urang dititah ibadah. Hayang ieu urang setu salamat dunia akhirat. Ai jacalalageur ngomong nama. Hayang ka surga tah hayang ka neraka? Teu araredan jawab nama. Hayang ka surga? Pae. Moal asup ka surga teu pae mah. Betul apa tidak? Hayang teu geura ka surgana. Atuh geura pae. Nah ya Bu ya, Pak ya. Numawi Bapak Ibu jamaah sadaya dititah ibadah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Naon ngaran ibadah? Ngaran ibadah eta fi'lul mukallafi bima yukhaliful hawa
ta'ziman li rabbi. Ngaran ibadah itu pagawean jalma anu akil baleg. Sahanu akil baleg urang mun lalaki umuran 15 tahun jeukna kitab Sapinatun Naja. Lamun awewe umuran 12 tahun atawa 9 tahun, bahkan na kitab Fawaidul Makkiyah mun lalaki umuran 12 tahun atawa ngimpi kaluar cai mani, maka itu kataklip kusara dititah ibadah. Mun awewe umuran 9 tahun atawa 12 tahun atawa geus kaluar getih haid, cek bahasa kitab, bahasa ayeuna men, bahasa baheula mah kotoran atawa halangan. Teteh teu puasa, henteu, jakeur halangan keur men. Teteh teu salat, henteu, jakeur halangan keur men atawa keur kotoran. Eta bahasa baheula. Mun ceuk bahasa jawarana mah si bewok teu getih. Eta mah bahasa jawara. Tatangga kuring balik ti pagawean ti Jakarta, manehna geus gawe sabulan teu balik-balik, barang balik ka imah, masya Allah ti Jakarta mah meulikeun baju, meuli anggur, meuli buah-buahan, meuli daging, meuli segala-gala, datang ka imah, masya Allah akhirna manehna doang kotok gering. Mang kunaon mamang ngelentuk bae doang kotok gering, waduh balik ti Jakarta cenah ji ieu mamang, masya Allah meulikeun baju, mawa duit, datang ka imah cenah si bewok utak getih. Haju kumaha cenah ayeuna, akhirna cenah si botak merana. Maka ibadah eta pala hadirin pagawean jalma anu akil baleg, anu bertolak belakang jeung hawa nafsu, makana ibadah mah eueuh nu akur jeung hawa nafsu. Salat sanget teu, Bu? Sanget. Puasa kamari sabulan sanget teu? Sugan aya urang satu maki bandi, lamun teu tahajud bisa peuting mirisan, lain nu kitu. Lah. Aya geus sabalik na tahajud bisa peuting mirisan, aya ku tilok. Puasa sapoe, tilu poe langsung nyeri beuteung. Aya ku tilok puasa. Sangheut ibadah mah. Nah, nu rek dikupas ku kuring, naon nu nyababkeun manusia males ibadah. Moga-moga aya manfaatna, amin. Di dieu lamun pangajian Kiai Bandi sok sampai jam sabaraha? Heeh, urang molor babarengan. Apa nira? Kok sampai jam 2? Duh, ya RT ya. Bu gagah amat RT nanya. Teh. Moga-moga teh panjang umurnya, Teh. Ya RT bener. Heeh, moga-moga panjang umur, Teh. Kami paeh kabehan dewek hirup sorangan be di dieu. Neut ngarayatan saha sia teh, lurah geus paeh, camat geus modar. RT hirup sorangan. Jeung saha sia teh jeung bangkong gitu. Masyaallah. Ya, nu mantek urang teh males ibadah gara-gara opat perkara. Hiji, nu mantek urang males ibadah ka Allah gara-gara na al-jahlu, bodoh. Lamun geus bodoh, ulah aja boroning bab ibadah, bab dunia be. Nyawah teu nyaho kana elmuna, dagang teu nyaho tata carana, bakal timbul males. Tah ieu gara-gara bodoh. Matak dosa ngabodokeun awak sorangan, ngabodokeun anak. Kuari mah teu aya udur bodohna. Naon sebabna? Pangajian unggal musola, pasantren unggal kampung aya. Betul apa tidak? Kiai patalayah, ustad pabalata, tinggal urang nak pun baheula mah bener jarang keneh. Ayeuna mah patalayah loba di mana-mana, ambalayah ustad kiai pala hadirin wal hadirat. Maka urang teu meunang ku agama ngabodokeun awak, ngabodokeun anak. Maka pantes Kangjeng Rasul ngadauh, man taroka waladahu jahilan kana kullu dzambin amilahu alaih. Saha jalma anu boga anak, ninggalkeun anak di alam dunia, anakna bodoh, teu bisa bab salat, teu nyaho bab haram, teu nyaho bab sunah, teu nyaho halal dan lain sebagainya, teu nyaho praktek wudu. Ketika anak judi, anak
anak zina, anak maling, anak minum-minuman, anak berbuat dosa. Kana kullu dambin amilahu alaih, maka itu dosanya ngalir kalau jadi indung bapana. Anak unggal poe jariah dosa ke indung bapak. Wal iyadu billah. Naon melototan ai. Kenceng amat Ki Jamal ceramah. Kia jelema can nyatu masuk pemarahan bae. Rabbana Karim, Masya Allah. Maka alhamdulillah di lembur urang ieu didi aya tempat belajar pikeun nganyahokeun agama. Yelah di antaranana heulaanan di dieu gampang kanu jauh serahkan ku ibu anak kadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nu di mana teh? Di RT 8. Oh, saha ngaran? Odah. Ai kadi rek naon? Nganterkeun anak. Ieu cenah ustad, ai ngaranna si Odi. Oh. Ai bapana Odeh. Oh. Hampura, ya ustad, ka uring menyerahkan anak-anak uring membodoh, Masya Allah. Sieun amat, jaga eta ngadegikeun kiai cenah ge horeng, eta dosana Masya Allah ngalir, kudu jadi indung bapana, lamun indung bapana ngantep anak bodoh, Masya Allah. Maka ku kuring dipasrahkan ieu ka ustad, tah mangga. Ieu ustad aya sabaraha duit cenah uang beungeut na. La ilaha illallah, uang muka kuat uang beungeut. Ah cek ustad dia di dia mata aya uang mukaan ari daek we ngaos teu daek atuh mangga teu dipenta ari bulanan bulanan kumaha cenah ustad bulanan mah jeung manehna mayar listrik eta urang mun ngaji kudu caang lampuna mun teu caang teu kadeuleu tah eta mah mayar be eta sabulan bara duit ustad 10.000 deh murah ya kuring mah 50.000 8 tahunun la ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. Eta mah modaran ustad begitu. Bu tak kuring mah nyerahkeun ustad. Datang ka imah ustad, ulah maona naon? Mau bae rokok Samsu 4 tahunun deh. Bu cenah kiai teu mampu, mun teu mampu mah bae rokok Samsu 3 bungkus mah pamuka panto, pamuka lawang. Ulah kepateuing ka imah ustad. Cenah ih sini kiai mau rokok doang mah tambahan kopi sakula kopi sakilo gula sakilo cenah ih sini kiai tambahan biskuit sakaleng supaya leuwih pas apel 2 kilo anggur sakilo supaya leuwih pantes kadeuleuna beasna sakarung supaya pas ngeunaheun leumpangna duitna 3,5 juta sedeng sakitu ge. Eta ustad pan sumanget ngajar ngajina ge. Ayo jang gerang ngaji, Odih, anak Mang Odeh ya. Indungna teh odah. Ayo gerang ngaji, Ceng. Alif, ba, ta, jim, ba. Menang saminggu anak urang torek ngaji di dinya pan. Jadi getakan wae ku ustad. Ieu mah kadang-kadang ka imah ustad kuat teu dititipkeun eta budak ngaji sorangan. Cek ustadna ceng, ari si anak saha? Anak Mang Anu, jing. Sugeun aing mah yatim cek ustad. Bebeja anakna. Pak, Aceng disebut yatim. Kusaha? Ku ustad goblok tah ustad dia. Sia tah ustad nu goblok. Haram cadah sia. Anak-anak sia kawajiban sia ngadidik, nganterkeun teu beuki, nyerahkeun teu daek. Lebah disebut yatim mamarahan, tolol. Blokon ka bina-bina. Bener tante ya? Haram jadah doa. Ulah sok berat sabelah ibu punten. TK diantarkan pakai motor langsung ke ibu dibimbing dibina. Saya kiai orang tua sayang anak bagus. SD dibelikan motor, SMP dibelikan motor. Ya Allah, ayah anak ngaji Quran kuat diantar-antarkan acan. Pikir pakai polo mik. Ulah cengal-cengi Rodiah. Ah si Rodiah di dia. Si Ana ya si Ana. Ay si Mimin. Si Icih ge. Ay si Ito. Si Yuyuna ya. Si Kokom. Si Siti ge ya. Ripuh Siti. Cing bu. Kuduna gitu.
Sebab nan bakal ditagi jaga di pe kiamat. Rabbana karim. Fallahu yaghdhabu kulla rajulin bid dunya wajahilin bil akhirah. Allah hewan kahiji lalaki, lamun eta lalaki pinter neangan bab dunia, bodoh urusan akhirat, bari teu daek ku guru. Nah ini mantak bu, lamun eueuh ilmuan sange, sok ayeuna jelema neuk tani, teu nyaho tata cara tandur, teu nyaho tata cara ngoyos, jelas timbulna bakal mal, bakal mal, bakal sang. Maka orang ayu atuh babarengan, ibu ngaji saminggu sekali, bapak nak itu keneh eueuh deui pak panggun ku gede teh ganjaran, panggun due gede na ganjaran mah ngaji eueuh dengekeun ya ngaji mah. Maca Quran diganjar ku Allah mun geus maca Quran, bari bener babacaanana. Iya mata raweh kamarita geblek nek naon ganjang-ganjang tingali tuh bandi kiai ustad nak kitab tibyan kiai tingali dina ujung kitab tibyan wajib ka imam tempat pamarentah najir imam taraweh anu gancang wajib wajibu alal alim man'uhu wajib ka kiai jenggahna. Imam wajib nazir, kiai wajib nyegah. Dina kitab Bugiyah wa huwa minal bid'ah fakhisah. Taraweh gancang termasuk bid'ah fakhisah. Lamun itu malah hadirin tumakninahna teh kaudak. Sebab naon elatna lil istihza. Ngalalagakeun ka agama, ngahinakeun kana. Lillahan bakal ngaco babacaanana. Kumaha lamun kurang diwasol sah sah. Tapi asal bener panjang pendek nak dua kali eureun Fatihah bisakeun kieu otot talanja imam nage imam aya tadi nanan dina mang YouTube dan mang YouTube taraweh tercepat sedunia 7 menit la ilaha illallah astagfirullahaladzim wow atuh mokot dolin amin atuh nanan mad lazim na teka bahawa ki bandit dolin amin ya Allah Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar bismillahirrahmanirrahim doa gak ada harap goreng etak gogodoh nu panas teh goreng pisau Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar wow amrekan alabatan ni udah-udah anjing edan Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar kabe Allah Akbar tungtuna eta imam poho nuga tarawena gancang teh assalamualaikum Allah Akbar Allah Akbar ih cek makmum ira uluk salam lain salat wajib ka imam nazir imam wajib ka imam imam teh pejabat negor ngalarang imam taraweh anu teu kaudag tumaninah bari babacaanana asja sakadae wajibu alal alim manuhu wajib ka kiai nyegahna. Nek ka mana eta tarawih teh salatmu santai makna tarawih teh santai. Geus urang kieu bae atuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pangeunaheun sanajan gancang ge. Gitu. Thumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Allahu akbar subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamdu gancang. Sakali ini subhana rabbiyal a'la na sebab eta tumaninah sazamaneun maca subhanallah. Gitu. Ibukat Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar. Eh nu ngora kuat jajal laki-laki. Buka taraweh ngambat rujak ngantem kolek dihajar deiku masya Allah bonteng puan diembat rujak kalapa dihajar tau sumedang empat bubur Cirebon dihantem taraweh ngebut orolo utuh keluar kabeh balik di masjid galayang goloyong cekin cuna abah kena naing mabok taraweh ayah bejana 2022 mabok taraweh nek nanaonan biasa bak sedeng bak
dimulai sholat isya sampai beres terawih 1 jam minimal 50 menit beres sedang nukolot ka udag nungora sedang, betul apa tidak? Nah iya mata kabeh kudu jeung ilmu nak geus panggut gedena ganjaran mah ngaji eueuh deui ngaji Bu, maca solawat diganjar mun geus maca solawat. Sodakoh diganjar mun geus sodakoh. Laju naon deui? Maca tasbih diganjar mun geus maca tasbih, tapi ngaji, masyaallah. Misalkan orang dia punten Kiai Bandi di dieu pangaosan bapak-bapak wengi. Malam naon? Aya malam Senin, aya malam Salasa, aya malam Rebo, aya malam tilok ngaji, aya malam teu nyaho sagala. Campur. Loba ngaji nama teh nu ngajem tengah tinggal wah buadeg majlis nama ustad dengan lu ya teh nu ngaji depan yang dalam panjang tihang RT sok aja tilok teh hehehe sama RT tilok ngaji tolol ih tilok ngaji ke kaditu kadinya mah di dia masuk ngaji kan udah kena cukup tilok ngaji ke kabat di lembur sorangan mah ngaji insya gitu teh ngaji geus mun hayang selamat di akhir zaman ngaji para hadirin wal hadirat anak urang ku urang dititah masyaallah para hadirin ari geus boga ilmu mah para hadirin wal hadirat ngeunaheun rek jadi nanaon ge rek jadi pejabat mangga rek jadi pedagang mangga rek jadi petani mangga rek jadi pengusaha mangga mangga teh teuing sebab naon ibadah maka wajiban kabehan lain ka kiai bae mun ta mah kiai salat dohor jeung kiai 4 rakaat jeung nu bodo mah 1.5 rakaat misalkeun kan eueuh salat dohor nu bodo berarokaat nu pintar nu benghar nu miskin 4 berarti ilmu na kabeh kudu nyaho ulangeunangeunna ji para hadirin ketika bros jelema paeh punya amal yang soleh para hadirin bumi rindu ceuk tanah geura ka dieu geura asupkeun eta mayit kami geus sono kami geus rindu ceuk tanah tenang bae wahai orang soleh ketika itu pakuburan letik hanya 1 meter kali 1.80 meter pas awak anjen cek nunguburkan ketika anjen asup kana liang lahat ketika balik beres talkin anjen bakal dilebarkan ku Allah subhanahu wa ta'ala sebab manusia mati masuk liang kubur bagaikan urang reka Bandung mampir heula di pila orang soleh meninggal para hadirin bagaikan mampir di pila di alam kubur teh ibu masya Allah begitu datang aduh jalma soleh ditunggu anti bapak heula jaku sono ka anjen mah ahli Allah lempang di alam dunia sagalana inget ka Gusti Allah ya Allah sono kami ka anjen tenang bae anjen mah lamun datang mungkar nakir kami nu bakal jawab pertanyaan anak ya Allah aya malaikat rahmat lamun jalma soleh mait nanya kasepnya seungit mun lalaki mun awewe nya seungit nya geulis ya Allah saha cenah ari anjeun oh kula teh salat anjeun baheula ari anjeun saha kula teh puasa anjeun baheula ari anjeun saha kula teh sedekah yatim anjeun baheula ari anjeun saha meniru hay aing mah granit masjid oh eta ngaromong kabeh Bu ari sia saha meniru hay aing mah neon masjid bareto eta masjid eueuh neonan pan ku sia diberean ieu aing ku ari buktina ruhay mangkana ari anjeun saha kasep mah kasep kan geuneuk aing mah semen ulah loba omong teu eta ngaromong kabeh ari anjeun saha meni beureum ki ruhay aing mah panta dibawa ka mana ka Ustad Bandi sanu nginumna RT insyaallah emang RT nginumna doang heuh mawa teh jenah henteu jadi benar kudu aya nu nginumna nu mawa kudu aya nu nginum kudu coba mun mawa kabeh atuh bener teh teh haram jadah sia insyaallah teh masuk surga teh amin benar terus ya Allah anjeun saha meni kasep kaula teh salat anjeun anjeun saha meni
ruhai kia kaulatea pengajian anjen pada tadiuk seminggu sekali. Geus anjen malamun datang mungkar nakir, kami nu bakal jawab pertanyaan anak. Datang mungkar nakir, marabbuka, salatna jawab Allahu Rabbi. Wa ma nabiyyuka, bacaan shalawatna keur di alam dunia jawab wa Muhammadun nabiyyi. Ya Allah, ketika dai wa ma kiblatuka, sedekah yatim piatu, sedekah maulidna jawab, sedekah fakir miskinna jawab. Masyaallah, wal ka'batu kiblati, wa ma imamuka, apa imam anda, bacaan Qur'anna tadarus waktu di alam dunia jawab wal Qur'anu imami, num naumatal arus. Cek Gusti Allah, wahai orang soleh dan solehah, hees anjen lir ibarat hees na panganten anyar opanira uwah deui teh pangeunah-ngeunah pang nikmat-nikmat panganten anyar. Coba panganten anyar mah spring bed anyar bu laju sarareungit bujur pamajikan ampul-ampulan bu susu doanya bucing calo mengkelkene bau. Ya Allah, bari sararengit, ya Allah, bau kembang melati, jajal asup pangantin bari. Pangantin baru tut siang bau balsem. Aduh, bau ompol, bau popok, bau sagala-gala. Deuleuh pangantin anyar mah mitoha bageur kene adi ipar ngahomrat. Dahar disuguhan kene, dahar jam 8 peuting jeung bakakak, masuk kamar jam 10 ngabongkar bake kok. Diibaratkan orang soleh di alam kubur punya amal yang soleh waktu di alam dunia anak dulur bagaikan pengantin anyar dina pada wajah eueuh ka pusing eueuh ka susah pang nikmat-nikmat pengantin any disebut lagi berbulan madu kadituna bertahun racun salaki diuk jeung pamajikan. Masya Allah boga anak hiji balager keneh keur bae lama pengantin anyar aya geus boga anak hiji mulai tah boga anak tilu mulai tah salaki dari yeut hulu bae pagawean anak cek pamajikan na ka pa ai bapa ku pagawean unggal poe yeut hulu bae barang sama mah mah ieu bapa tirah ari hulu bae ti barang kawin jeung sia cenah aing orang ieu jurigna pamajikan anak. Ya bu ya pak ya mantak ya lamun orang soleh kos kitu tapi lamun jalma dorak man dorak man mah tina dorak katanya tilu kilo kene jauh kene nyanam kudu itu kudegel-degel hirup di alam dunia lamun jalma dorak kak hirup di alam dunia hardolin dahar modal doang orang set ya itu siang aku nah ya Allah nu ngagupai ibu taneuh cek taneuh gerak ka dieu sia jurig am jadah sia cek taneuh dibaheula sia kuring diarahan bangsat sia taneuh ancang kitu neng ya Allah bangsat sia cek taneuh dibaheula sia kuring ditungguan gerak ka dieu jurig sia petang-tang peteng-teng hirup di alam dunia salat teu beuki ngaji teu daek jeung tatangga teu akur. Ya Allah hirup arah keunan sia ya Allah ya Rabbi masya Allah sia unggal poe pagawai nginjem mang emok wae tolol sia salaki teu nyanyaho sia salaki netah mayaran loba nu para saya gara-gara eta betul apa tidak sadar jurig ibu masya Allah cek eta cek tanah tiba heula kuai diancam digencet sia kuai sanu ngabela Allah anak para rodo Allah nengerima doa na'udzubillahi min dzalik tapi anak ibu ketika belajar di dia di Nusad Bandi ya Allah ila hadratin nabiyil mustafa muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala ashabi wa azwaji wa dhurriyyati wa ali baiti al-fatihah wa ila arwahi ajami ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam terus ke dituna khususun ila ruhi ummi masya Allah wa abi nyampe ke ditu kanu jadi indung bapa dan nunggu searareweh ngadoakeun Allahumma gfir lahuma warhamhuma wa'afihima wa'afwanhuma ya Allah Allahumma ja'al qabrahuma rawdatan min riyadil jinan wa la ta'ja'al qabrahuma hufratan min hufarin niran masya Allah waduh bu pak lupa dia ya iya makuat kekuburan kolot betul nyaho nges 18 tahun tejarah-jarah barang ngimpi nek dicekek ku bapana karaknya najarah begitu jarah teh ya Allah
eueuh teh nya kuburan cekakana cekadina ka yah kuburan bapa belah mana asana baheula mah di dieu cenah ieu pindah bapa ka mana teh babeja deui cenah pindahna tolol di tanah. Ya Allah, asana cenah baheula ciri nama ieu tangkal berenuk. Horeng tangkal berenukna Kiai Bandi dipindahkeun ku panganggon kebo, ka pager. Barang di deuleu diteangan, oh iya ya. Wah, iya asana geus mau jelas ieu, berenuk cirina ge. Atutuna jarah di hareupeun pager, jarah hareupeun pager. Jarah kot di hareupeun pager. Masya Allah, mantak mang santri awas kudu bisa hadorot. Santri mah parinter akalna, begitu diondang eta Ustaz Anyar. Kusoebul Hajat nya kayakeun haol Ustaz Bandi. Di deuleu anu di hadorotanna 400 jelema. Masya Allah. Mana cenah nunduk di haolat ieu 400 jelema. Cek Ustaz Sariawan yang masuk ngutaing. Mun disebutan kabeh moleureun maghrib. Ngan kulantaran ustadna hebat. Cek Ustaz Yakia, wa ila arwahi ahli sahibil ajad nute kasebut ulama ra Al-Fatihah cek manehna. Bener rapi kabeh eta. Kalau cuma cengir dia. Di lemah loba amat ya. Ya di dulu tetap kita tangkalan kibani. Ya cek benar aja kita tangkalan di poek ini jelema apa jurik sih. Kalau loba-loba tuh ini jelema. Ya Allah. Ya nu ada 20.000 majeng cangkang sari majeng cangkang aku aja cangkang naon ini. Cangkang jeruk mah. Bo Pak ya Allah Rabbana Karim coba eta orang ya mun anak kos kitu aduh Masya Allah datang anak berbuat kebagusan kanu jadi indung bapana ya Allah Masya Allah lantaran boga ilmu sana jante jadi kiai tuh lantaran bisa ngaji manena bisa hadarat bisa ngiriman kanu jadi indung bapak sebab naon mayit di alam kubur butuh kiriman doa dan sodakoh daripada anaknya. Entak iya bu ya, hei, geus anak orang serahkan ke ustadna insya Allah, geus urangna kudu ngaji, ibuna kudu ngaji, insya, pang gede-gedena ganjaran ngaji, dengekan ku ibu jeung ku bapak, sejam diuk di pengajian, bari jeung teu ngarti, dengekan RT, eta ganjaranna leuwih gede tibatan tahajud sapeuting 1000 rakaat. Sanggup teu? 1000 rakaat sanggup teu? Ulah sepong siap burut siap. Sanggup teu? Jawab. Atuh teu. Saha nu bisaeun urang sakecamatan Panongan, sa Tangerang, sa Pandeglang, sa Banten, saha jelema tukang tahajud sapeuting 1000 rakaat. Tapi cicing di jero majelis taklim, gek diuk, degekeun kiai, ngarti unggut teu ngarti molor. Sakitu pan ngaji mang geus. Oh, urusan eta ganjarana leuwih gede tibatan tahajud sapeuting 1000 rakaat kitu Masya Allah mantak sanghek ngaji mesang ya Allah ganjaran aku gede-gede teuing karek kieu begitu rek ngaji manehna ya Allah nyokot rokok kiriling anak telepon tuh ditutik ronjo contoh iya atawa tidi itulah nges di mana di pegedangan lah kelapa dua. Assalamualaikum salam bapak di mana idi imah rek ngaji neng Ustaz Bandi panjadwal penting iya pengajian bapak rek ngawas emang kunaon gerak ke dia kunaon neng karasa si AA gawe kene sip dua ya Allah mama ayah teu aya siap bapak ke dia ayah nak nggak segera tatangka bet sampai gerok kerja dulu dua didinya oh pak bapak gerak ke dia terjadi tah ngaji lantaran endek muda anak rek ngajuru rek ngalahirkan ke daerah Pagedangan misalkan kumaha eta Masya Allah manin taqola liat ta'allama ilman gufirullahu qobla iyaktu sahajal ma anu rek ngalengkakan dua sampean tujuan rek ngaji kari-kari terjadi dihampura dosana ku Allah tak cukup ku amin kudu ku ngaji ulah main amin besi ya teh amin ngaji mati lok tolol siap entah ima RT di Jerman di itu mual RT di mah bau RT di Parajin boleh teh amin
lurahna rajin, RT-na rajin, heh gitu. Kanu jahena meureun. Ih, ka mana nya? Ya Allah, Rabbana Karim. Teu jadi ngajina mah teh. Tapi eta ku Allah dihampura dosana. Tuh, ngajina mah dangukeun ku ibu jeung ku bapa. Lamun ibu ngaji, salaki rek ngaji. Ibulah cicingan. Pak rek ngajinya. Heeh. Tungguan kadang. Eh naon? Bawa termos. Jeung naon sih termos? Ih, loba aki-aki nu ngajina bisa nginum. Bararatuk pan geus kolot mah. Lumayan cai haneut. Geus urang teu boga naon, pan geus bawa cai teh ka ditu. Heungeus bawa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, Udin. Aya ngaran Udin dieu. Eta ngaran Udin di mana bae ngabadeg ngaran pasaran eta. Kula keur masantren Ki Bandi RT. Eta ngaran Udin kota 17. Babaturan kula Udin Jendol. Udin Black. Udin Jangkung. Udin Eke Beke. Udin Kidal. Udin Halis. Udin Jendol. Udin Ki, Udin kitu ngabadeg tangaran Udin. Ya Allah. Kuloba tangaran Udin. Bener sih, saya Udin, Udin. Kamaludin, Udin. Jahrudin, Udin. Jamaludin, hayang Udin kaing. Teu hayang aing membung. Aing mah Jamaludin bae ngembung. Geura manggil aing Udin. Moal moal nyilek aing moal. Di onda aing moal datang aing mah sumpah teuing beneran be. Moal. Saceuna aya Ki Udin, tedap. Aing mah Jamaludin tiba hareup ngembung aing. Bisa anu manggil aing cenah manggil Ki Udin teh hayang aing datang nanti. Sabar ngaran aing Udin embung aing mah ngaran pasaran teh mambung. Ki Junaidin ulah daek di Udin ulah. Ki Junaidin mah geus Junaidin mah tu bauturan kula tuh. Senior kula tuh waktu di pondok. Kiai geus Ki Junaidin mah awas. Nyeuh panggil cenah Haji Udin ulah daek ulah nyeuleuk. Moal kula kitu nah. Ki Udin sager teh hayang ka saha sia cek urang. Moal aing moal. Embung si RT goreng si aran jadas ya. Teh hayang ini. Ya, Bu. Saya RT sangaran nate. Hah? Seprudin. Ha enggak siapa Udin dah. Ya Allah. Mang Udin mau naon? Termos bajikan aing gegerewekan wae. Ya Allah, jebogana termos, toh termos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pendi. Pen si mau naon? Gula. Ari kopina boga gula-gula lah. Udin teu boga deun aing. Enggak lumayan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dudung. Dudung semana nih ya? Mau kopi. Ai gula na teboga. Lumayan tuh. Kopi aya gula. Termos cai panas ai. Jagelas sama loba ieu di musala. Kan lumayan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Didin. Din mana sia? Gengsot. Nyaho orang dia kena gengsot. What is the meaning gengsot? Gengsot sebandang deur di kalapaan. Itu namanya gengsot. Pamajikan aing cenah ngomong bae daripada cenah dangdeur param. Geus mending di sepan lumayan dahar ka ditu empuk di sepan mah digoreng mah teuas loba aki-aki. Mayan paneta di sepan kuat empuk di kalapaan masyaallah. Atuh ustad isuk-isuk kena prank korban kekeremieun bujurna. Jaka ngaran gengsot ustad. Masyaallah kuat aratul jubur ustad. Aduh aing tiba-tiba mabok gengsot. Assalamualaikum, salam si Agus. Gus, mana sia? Minantu aing kada datang ti pagawean moroko 8 bungkus. Bu mantep, masyaallah. Jol deui si Maman. Assalamualaikum dalam Man mana sia? Korek wedurukeun aing cenah. Geura asup lumayan. Rokok mah aya ieu. Lumayan tuh. Rokok ai si Maman mawa gas rok rokok. Tuh tadi si Didin mawa rokokna, masyaallah. Aina dipuput majlis. Alamatan kenal pot motor. Jol deui. Si eta si Oman. Man, si mana on? Bu aing mah mau pangnyot doang. Berarti mau bibir doang si eta mah rokok teu mau naon teu mawa. Hayang geus gerak deui bae. Rokokna aya, gasna aya, gengsotna aya, kopina aya, gulana, termosna. Lumayan tuh kadaharan ngaji breng dangukeun ku ibu. Sahuap kadaharan. Sauyup cai diuyup kudu ngaji 10 malaikat rahmat ngadoakeun ka eta jelema. Teu cukup ku amin kudu barang bawa. Barang minggu hareup
si Udin mau termos, si Maman mau termos, si Didin mau termos, si Agus kabeh mau termos. Kota 17 termos di mas di majlis. Cek Ustaz, wah panira aing di leo betingnya macam ini. Tuh. Cenah kiai, cek RT teh kumaha kuring mah teu bogana naon si teh bogana batuk, bawa ku si batuk ka majlis. Lumayan wasilah batuk jelema teu narundutan. Asal aya narundutan, kok cengar deui batur. Bawa ku si batuk ka majlis. Nyen batur tetunduh eta lumayan. Remjada. Geus kudu ngaj. Wayana saminggu sakal. Tanya buku gede gajaran ngaji, ayo orang kabehan ngararaji. Lain-lain titik lain eta kiai tia deng-dengen bapak-bapak ibu-ibu ngaji kukarunya. Kukarun. Iya ngaji nanya kula ya. Iya ngaji mahal tak murah. Cek ibu belah dia, cek belah dia cepat kabehan lelaki dikang jawab ya belah dia. Ngaji murah atau mahal? Mahal. Cek belah dia mahal. Cek belah dia kabeh ya. Ngaji murah apa mahal? Murah. Tanggas, ayeuna RT hakimna. Jawab sia, awas pengen. Bener salah mah teu jadi masalah, jawab. Teh, ieu ngaji mahal ta murah? Ngaji mah teh murah. Murah saya mau modal ento mayaran moal kain kopi teu mawana teu mau ngopi tetangga dia berarti ngaji mah murah kumaha maksudna murah bener eta ngaji murah di tempatna di alam dun di akhirat mah bakal mahal. Nusok ngaji baik kaduhum jaga komo nutilok contohnya kia supaya keharti kulanya contoh iya emping keceprek mahal geh di Tangerang di Cikaduun mah penjarahan di Pandeglang tempatna eta murah geh di tempatna di Cikaduun di Pandeg dibawa ke Tangerang mah mahal. Contoh dulur kula misalkan Pak Haji Wahyu andai kata ya membauturan kula tah Pak Haji Wahyu ya misalkan ndek hajatan manehna laju lah mawa naon ya kulanya kulantaran daerah Pandeglang mah tempat emping melinjo kula mawa emping ka ditu cek adik cek kakak kula haji meli emping mohon kula meli 3 kilo meli 10 kilo sakilona 30 ribu berarti lamun 10 kilo 300 ribu kuatilu karus kula mau nage Masya Allah pala hadirin cek kakak kula teh cek kula kia kata kakak kula kakak nek meli moal tah emping jeng kano Pak Haji Wahyu moal aing manggis ya baik kuma tadi na ya enggak sarwa baik jeng siang kepajatkan babarangan urang kabehan deh tah barang kuring memeh datang ka imah Pak Haji Wahyu sekitar sakilo deui kulantaran datang waktu zuhur kula rek salat dore lah di hiji musala di hiji masjid rame eta masjid jeung musala contoh ieu begitu beres kuring salat aya bapak-bapak Pak Haji dari mana saya dari Pandeglang Pak itu bawa apa emping melinjo waduh tolong Pak Haji begini aja itu emping melinjo saya beli aja deh. Kenapa? Sebab saudara saya mau hajatan, butuh emping melinjo yang murah di daerah Banten Pandeglang. Itu tempatnya atau di Serang? Saya jauh ke sananya. Tolong dah, saya beli aja. Ih, kumata dinas ya ieu. Aing kondangan ka babaturan aing Pak Haji Wahyu. Aing mau berisin mau emping. Udah pokoknya saya beli. Toh, saya beli 3 juta atau aing ngalamun. Modal kula 300 ribu boga untung 2.700.000 waduh aing bensin cukup mobil kabayar benang nyar terge balikin mau duit pemajikan ngehehe pasti diimah sebab bikama jurik duit iya aku mah gitu orang jadah doang kan yang saya icih ya. Masya Allah kula mikir waduh kek
Waduh, dijual be kukula guys. Iya deh, nggak apa-apa. Jual 300. Tilujut. Asupkeun bus. Aduh, ceuk kula kadung amat. Aing teu mawa 20 kilo. 10 kilo bae meunang kauntungan 2 juta 7. Ya Allah, lamun eta 20 kilo, kula meunang kauntungan anak 5 juta 400. Waduh, bisa nyandung aing. Masya Allah. Kumaha eta? Kadung amat. Kumaha ceuk kakak kula teh nu teu meuli? Sia nu meuli kaduhung, komo aing. Kumaha maksudna? Kuring nyasir kieu. Tah. Ieu ngaji murah geh di tempatna. Di alam dun, di akhirat mah bakal mahal. Naon sababna? Nyababkeun manusia menang ridha Allah, bahkan bisa sababiah asup ka surga gara-gara ngaji. Murah geh emping di Paneglang, di Tangerang mah mahal. Eta ngaji murah geh di dun, di surga mah karti teu, Bu. Tuh, mantak bisi kaduhung. Nu meuli emping bae ge kaduhung, komo nu teu meuli, nu sok ngaji bae ge bakal nyesal jaga di akhirat. Tah ganjaran sia sakitu, ngaji sia teh belang bentong. Tah ieu ngajina ganjaran sakieu sia. Duh Gusti, kaduhung amat ngaji abdi saminggu sakali. Abdi teu ngaji unggal poe bakal meraksarakan penyesalan. Mongpong-mongpong aya kena umur. Sameme dicabut nyawa. Sameme kembali ka Gusti Allah. Ayo ayeuna urang babarengan saminggu sakal. Insya gek badiuk atuh teu mikirana naon. Eta cenah ceuk RT Kiai cenah kula manumun nu mantak teluk daek ngaji, kula masuk teluk boga rokok jadi tunduh nu aya. Tek dengekeun ya. Ngaji bae teh ngaji. Ngan asna pandeuri lamun teu boga rokok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ija RT. Oh, cager. Ulah kadiuk deuleukeun sanul barokona. Gitu. Jual besi Agus. Wih, iya anjar kene na. Ulah wakadiuk RT. Duga prakap anak kantong. Cek si Agus tiak. Tek kunang si duga prakap kantong. Aduh, rokok. Aing tinggalin. Horeng di warung. Jatuh gablek denoh dia. Kuma cek Agus. Woi, Kiai tuh gestara musad bandi. Tah, rokok tah. Nggak, di amal biak. Aing ayak kene rokok mah. Oh, Agus kayak gitu mah. Horeng hang dikitukun. Panumayan teh milu ngaroko bener teh ngan awas ulah unggal minggu bisi diaranan asbak leleumpangan gini mulai endah teh awas bu ngaji bu insya ibu-ibu ana malah rajin ngajina ka 8 majlis 8 seragam bating torek bu mun ngaji ulah sok ngarobrol bae. Dengekeun eta kiai urang kudu sing husu kudu sing eta ya Allah ieu mah ngaji teh aya be ngaji kibandi pasor sohor apa bae mah make gulang sok ieu gulang na anyar ya Allah kuat geus kieu bae eta maaf cenah kadieukeun si eta cenah rawi kota hayang kadieu lewat kieun nusa urang kongkorongna 100 gram anyar keneh cenah kula mah geus tilu poe hareudang be nu aya cenah. Moal kadang-kadang enuk kitu moal insyaallah di dieu mah. Moal aya di dieu mah. Heeh jeung teu boga kongkorongna ge kitu. Eta nu dipamerkeun ku sia. Sipuhan meureun. Ih, Bu enggak, ngaji. Mun ngaji bebeja ka salat. Pak, assalamualaikum, salam. Ampura, mamah rek ngaos ka Ustaz Bandi. Oh, poe naon di pangosana? Sabtu. Oh, iya Sabtu rek ngaos. Ha, geus. Ampura nya, Pak, geus ge bae jam mana boga wudu. Ha, geus. Bebeja iya mah kasalah kita bebeja acan pake jadi samper diharap iya diharap salah kita itu diburi pemeja kena keselempang disamper di kubaturna kau tengok gua rawak bet diharap ke tukang ngestek gitu hei kami nak haji anak ngemun ngisi ngisangan ngke cai tahur ke johanet ken kami carape balik haji tolol sia. Bo euy. Ngaji. Mun ngaji ulah sok ngarob. Heeh, ieu mah kadang-kadang eta ngaji mending guru ngomongkeun batur. Ibu-ibu geus ulah sok ngomongkeun batur bae eureun. Stop. Mantak kamari keur aya corona tidak pakai masker.
maksudnya supaya ulah ngomongkan bat mantak lamun ayah tetangga cina anah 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 cina sia ito sia ngadengke can berita si mimin ah aduh ulah sok ngomongkan bat aduh eta ngupat ngenah ge ngupat soto ayo ngomongkan batur mengupat rista bener. Bu, Rasulullah punya istri, di antara istri Rasulullah Siti Saudah. Di antaranya Siti Saudah pernah diamanatkan ke Rasulullah. Siti Saudah diundang oleh tetangganya ada hajatan. Langsung izin pamit ke Rasul. Ya Rasulullah punten, ada apa Saudah? Saya diundang oleh tetangga. Bolehkah saya undangan? Apabila sampean mengizinkan, saya akan undangan. Apabila sampean tidak mengizinkan, maka saya tidak akan undangan. Apa kata Rasul? Saudah, teu naon anjeun undangan, tapi aya syarat. Anjeun kudu ngaheum-heum cai di sumut anjeun. Ya Allah, Bu, dangukeun. Siti Saudah istri salihah. Nyaka Kangjeng Rasul, nyaka suamina. Atuh nurut Siti Saudah, undangan syarat sungutna ngaheum-heum. Kieu bisi Siti Saudah teu mulai ti imah. Oh. Datangkan hajat ge. Barang datangkan hajat, pandi nu hajat, mah eta jelema nu kumaha macem aya. Eta Siti Saudah ningali aya hiji awewe, jangkung hideung kuru make baju beureum. Pasti ga kompor kahuruan. Tos kitu eta Siti Saudah, Bu, gumeretes. Berkata dalam hati, cek Siti Saudah, je eta jelema mamantes maneh. Sakitu doang tah. Atau Siti Saudah, uih, Rasul masih kena calik dina kursi. Dongkap Siti Saudah, assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Atau Saudah beres, beres Rasul. Utahkan, cek Rasul cai tadi. Gejloh diutahkan jadi getih campur nanah nu hanyir. Siti Saudah nangis. Ya Rasulullah pan ieu cai geuning robah. Haa cek Rasulullah. Pan sia tadi ditu gibah ngomongkeun batur. Cek Rasul cek Siti Saudah, kumaha abdi rek ngomongkeun batur? Sungut abdi di tangah heum-heum cai ku anjeun. Haa cek Rasulullah, sungut sia teu ngomong, tapi hate sia ngomongkeun. Kakarak sagede gumeretes dina hate. Komo lamun ibu ngocoprak ngomongkeun batur. Eureun sia ngomongkeun, eureun sia. Oh, ayo nama eureun. Cenah kuring mah kiai henteu ngomongkeun mangan pendengar setia. Sarua wae juring. Mata eureun tah ngomongkeun batur Tah. Urang mah pan ya Allah ngomongkeun anu urang teu nyaho cenah ge. Katanya. Atuna naona, Bu. Terus. Taye geus supaya ulah bodoh, tadi gara-gara urang males ibadah nu kahiji bodoh. Maka ayeuna urang wayahna anak urang teundeun ka mana bae, terutama di dieu yeuh. Di dieu mah jadeukeut atuh ka imah urangna teh gampang kana jauh bener, Bu. Ayeuna ku ibu anak urang kontrol, assalamualaikum wasalam ustaz, kumaha eta anak kuring? Alhamdulillah cenah kuari jeung anak teteh sakitu mah lumayan lah jam manehna teh bisaeun jampe ngising mah. Coba nak dites ku abdi ustad, dites. Ceng, tadi cenah mamah ti ustad. Terus nanya ka Aceng, Aceng bisa naon? Bisa cenah jampe ngising. Bisa lah mah, ieu mah jampe ngising. Coba cenah mah yang ngadenge. Allahumma inni a'udzu bika minal khubusi wal kumacak indungna deh jak mama cina tediduan ge bijil bae geblek teh indungna ya Allah Bu hei ayah nanya nya nah geus lamun urang teu bodo mah daek sagala-gala ge dagang urang nyaho kana ilmu dagangna bakal daek dagangna. Komo ibadah insyaallah ketika orang nyaho kana elmuna mudah-mudahan teu dibere tarajang sanghek ku Gusti Allah. Nu kadua
geus dua bae Ki Bandi nu diceritakeun dina mun diceritakeun opat atuh moal anggo jam 3 ya Ki Bandi. Ye, siar nyadah siar mete siar. Aduh. Masyaallah. Terus. Nu kadua. Nu mantak urang gara-gara sangek ibadah gara-gara aklul haram. Loba ngadahar barang dahar har. Subhat dipaju makruh dipaju, subhat dileg-leg haram mah kuat rengse ka beuti-beutina. Komo anu halal, masyaallah naudzubillahi min. Moga-moga perkasaban urang ku Allah dihalalkeun. Sebab cek Kanjeng Rasul, man akalal haram qasa qalbuh, man akalal haram asad jawarihuhu. Sahajal manu tukang ngalobakeun barang haram qasa qalbuhu, teu satena aya mata qalbuhu, tegasna hatena mod, hatena mod. Ih, mantak mun masantren mang euy mang euy euy. Eta ulah main keduk bae ka bias batur. Eta main keduk bae. Main cokot bae, komo eta gosob, aduh geus parah. Ya Allah, sendal main cokot bae di masjid aya bae, tuntung sendal kiai kot ka kot ka cokot kunya kapake. Kiai turun timun ti masjid, ya sendal aing ka mana orang aing kobong budak santri tolol da budak. Ih, untung bae kiaina bageur cek ya Allah, ya Rabbi masyaallah. Mun hayang naon bae menta atawa ngin atawa men berangkat santrina ka imah kay assalamualaikum salam aya naon ceng bah ka nyuhunkeun uyah jeung naon jeung kejona ih berarti cai laparannya atuh aya kitu mah ji ceuk kiai atuh mah hayang nyatu bae ceuk kiai modal aing modal kieu. Kuari meta santri main paket bae duan ke ibu-ibu. Ibu-ibu, "Assalamualaikum. Salam paket." Mall ditutup, segala ditutup, paket darah rata. Kot herang tarang salakina. Ka santri-santri kuari mah ye meuli sempak kot dipaketkeun. Nek aing aja. Mainna langsung cod-codan. Je, paket langsung datang. Leba paket datangnya na eueuh. Atuh kiaina tamah mayaran. Eta kejadian udah lah kejadian eta. Aing sok penasaran air paket nyasar. Oh si anu coba yang ini non jerona. La ilaha illallah. Aklul haram lamun urang ngalobakeun barang dar haram qasa qalbu, maka hatena bakal paeh. Nu paling susah barang mah geus paeh, pas susah. Iya, setrum mati. Sanajan sapeker ayat 30 harus moal. Lantaran mati setrum. Apalah arti salon bolham serebuat mati setrumnya hurung moal, apalah arti bolham serebuat. Bener ya Allah, susah barang geus paeh mah. Mobil anyar ti dealer paeh kudu didorong ngaripukeun penumpang. Ibu buka salaki nya kasepnya bageurnya beunghar tapi barangna paeh, mau lapes doang terang di leom. Mohon maaf, kasep tinggal kasep, gagah tinggal gagah, barang pun mati bagaikan terong di leob. Lu seserian mamang. Susah barang geus bae mah, ya Allah Rabbana Karim. Man akalal haram asad jawarihuhu, sahajal menusuk loba ngarobakeun barang dar haram asad jawarihuhu, maka seluruh anggota badana bakal malas dipakai ibadah ke Allah Subhanahu. Nah iya Bu ya. Ya Allah, nya eta urang ulah sok barang har. Sangek sholat, sangek ngaji, sangek maca sholawat, hayang nongome hap penting torek sia. Ibu-ibu nu tos sepuh pun tentong nyepeng hape naon keperluan urang, padagang lain, wanita karir lain, pebisnis lain, pejabat lain, nek sengsasi atau teleponan nini kuari ya Allah ya Rabbi, undangan ge kot di Sherlock. Halo sia di marana, beuhampura cenah mau kolot, kami mah geus ti heula. Jama kolot kebel bae cenah ngising. Jadi geus talolol sia. Atuh aing jeung sa, itu mah jeung si itu jeung cude itu cenah si Yuyun bisa mau motor. Atuh aing teu nyaho tempatna, Sherlock, Sherlock.
kuat di Sherlock. Atuh eta Google-na pipiluweun janin ini ya. Cek saya cek Google-na belok kanan. Belok kede. Lurus, brus be kebondang deur. Selanjutnya terserah Nini. Waduh, lieur teh Nini. Gusti geus kolot mending nyekel tas. Nyekel tas. Bu, dengarkan ya, Pak ya, Pak ya. Bu, geus kolot ieu mah, Pak. Urang mah maca Quran hese. Cek Habib Abdullah Al-Haddad pikeun jalma anu bodo di akhir zaman aya dua kalimat nu bakal ngamanfaatan ka awak jalma anu bodo. Hiji kathratul istighfar. Lobakeun maca is. Nu kadua kathratus shalawat. Lobakeun maca salaw. Maca Quran mah geus kolot. Dasar mah baheula teh belajar ilmu tajwid bener. Sarayaroh sayorayoh. Mak adalah kena ya ngagebleg ya Quran yang tekadol laliar. Kali itu kena yang haling haling hiling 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 hiling. Kali itu kena emak malah lanjung ya rojak tanah apa rojak mata anak. Nek maca surat waduh hake waduh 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 waduhan mewah tadi kentamat. Cekin cuna ayam magering nah entah waduh waduhan wae. Enggak selebakan maca istiq. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaihi min jami'il ma'asyi wa dzunub. Paling saatik astagfirullahaladzim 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 astagfirullahaladzim. Sapoe 100 tos salat 100 lima waktu 500 maca ibu shalawat ya masya Allah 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 tasbihna muter. Nges etapa nges karolot nges lebating wiridan etapa nges istighfar hayang dihampura dos sholawat di alam dunia hayang di senter ku cahaya rasul di akhirat hayang diaku jadi umat rasul menang syafaat di kangjeng sebab sholawat urang teh bakal ditembongkan buka kangjeng rasul. Ibu maca selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Tah bari nunutan ditembongkeun daya Rasul ye selawat teh ici urang setu tetangga Ki Bandi panara bingkeng nunutan wae lu seseran mah itu. Masya Allah geus eta bae geus kalatna maca istiq astaghfirullah baraya Allah minal eta benggas tos salat sabaraha kali 100 cenah kiai panjang teuing 240 eta geura da lojor 2 hiji berada palelol 11 jeung geura da harerna 7 buku kiai jenasup angin 3 kiai hayang es modar istighfar kota osok ibu baca istighfar osok osok masa laki tiga belak duit alas yang aku sia tem jadah kuma ngomong na pak coba minta duit cicina mamah ya Allah ya Rabbi iya uwa ma uwa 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 piraku pak piraku pak jaka mada ekena uwa ma uwa piraku pak astagfirullahaladzim mantak muka muka salaki na tiga belak duit baik supaya pemajikan unggal po istighfar teren eren hei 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 terus maca sholaw sholawat anu pendek pak punya sholawat anu pendek pak tadi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina eta pentas Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad minimal eta tos sholat 11 saminggu mah eta rutin dawam bisa dajal lamun unggal poe saumur hirup kos kitu hese nu hese ge dawamna mang santrinya heeh geus wayana ye lobakeun maca salaw tak geus lamun urang palahdir nu mantak males ibadah hiji gara-gara bod mantak ulah ngabodokeun awak ngabodokeun an kumaha aya keneh kiai aya keneh nu ngarti urang tanyakeun hukum agam heeh nanya na ibu eta ganjaran guan nyababkeun di hampura dos nu kadua aklul haram loba barang dan haram mantak teangan perkasaban anu hal halal insya
Allah, pala hadirin menta ka Gusti Allah, Gusti nyuhunkeun abdi rezeki anu halal ya Allah, ulah didatangkeun ya Allah ka abdi anu haram, ulah Gusti dasar mah abdi jalma bodoh, teu bisa ibadah badanar haram. Masya Allah, kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bihi, sakur-sakur darah daging anu ngalir tina barang nu haram, maka seuneu neraka deui hak meuleum ka awakna. Naudzubillahi min. Moga-moga orang diraksa ku Allah tina barang dahar nu haram. Moga-moga orang diraksa ku Allah tina sifat bodoh. Daek ngararaji urang di, amin. Anakna sing jadi jarma saraleh tur saleh, amin. Sok ayeuna teundeun ku ibu di dieu, putra-putri ibu insyaallah ngarti seutik-seutik ilmu agama, maka kewajiban ibu gugur jaga di akhirat, moal dipertanggungjawabkan di depan Allah Subhanahu wa taala lantaran urang rumasa bodoh dititipkeun ka ustad urang. Alhamdulillah boga akhlak aya ilmuan aya agaman, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan dalam acara ikhtifalan barangkali santri urang sadaya ku Allah Subhanahu wa taala dihampura dosa, tetepkeun iman Islam, panjangkeun umur anu barokah, jembar rezeki anu barokah, anak sing saraleh tur salihah, amin ya rabbal. Satu acan doa Ustaz Bandi, Kiai naon cenah boga careknya, manena dek nyawer anakna cenah gitu, anakna itulah khatam dua kali bulan puasa Quran. Ya Allah, leutik keneh tuh dulu dua kali hatam Quran, masya Allah. Geus urang kabita, moga-moga incu jeung anak urang kos kitu, amin. Tanya terus artinya ka para panitia, cokot kardusna sumbangan kanggo ieu nan acara jeung pasantren. Ta insya Allah. Ta ieu namina saha ceng kesep, Kyai? Hah? Yaspi. Muhammad Yaspi Tamami, Allahumma ij'alhu waladan salihan sahihan kamilan latifan hadikon aliman amilan amilan aliman mubarakan min kalamikal karimi hafidha. Allahumma tawwil umurahu wa sahih jasadahu wa hassin khuluquhu wa fsuh lisanahu wa ahsin sawtahu liqiraatil qur'anil azim wal hadithin nabawiyyi wal kutubis syar'iyyati bijahi sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bihaqqi bismillahirrahmanirrahim iqra wa rabbukal akramul ladhi allama bil qalam allamal insana ma lam ya'lam sanuqri'uka fala tangsa illa masya Allah ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir ij'alhu ya Allah min ibadikas salihin wal ulama'il amilin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya yeah. Sabar ke mana, sabar ke mana, ceng? Oh kaya kan itu baik, oh kan kan itu, ah oke okay. Bismillahirrahmanirrahim, oh ah, kabul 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 kabul, amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bade ngirikna teh lanta kardus aya ngirikin kardus lah aya ya, mana panitia sok kenceng panitia cepetan kardusna, bantuan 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 ya rabbi bil mustafa Allah Allah balik sidana Allah ya Allah waghfir lana ya wasi'al karami Allah ya Allah ya Rab. Allah balik maqasidana Allah ya Allah waghfir lana ma madha ya wasi'al karami Allah ya Allah ya balli maqam.
sidana Allah ya Allah waghfir lana ma madha ya wasi'al karami Allah ya Allah Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan taftahu lana biha bab ar-ridha wa at-taysir wa taghlaqu bi anna bab ash-sharri wa at-ta'sir wa takunu lana biha waliyyan wa nasira ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyyan wa la mahruma Allahumma ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqina was-shuhada'i was-salihin اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في ذريتنا ولا تدرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم اللهم اجعلنا وأولادنا وأهلنا وتلامذنا من أهل العلم وأهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير إنك على كل شيء قدير وبال إجابة جدير اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحق إنا فتحنا لك فتحا مبينا اللهم اجعل هذا المعهد معهدا مباركا وما حوله ونافعا لنا ولمن بعدنا بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وببركة علمائنا وشيخنا وشيخ مشايخنا اللهم اجعل هذا المكان مكانا مباركا وما حوله ونافعا لنا ولمن بعدنا بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبكرامة أولياء الله وبمعونة علماء الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أصلح أولادنا وشباب المسلمين واهدنا وإياهم إلى طريقك المستقيم المبين ربنا تقبل دعاءنا بجاه عبدك ونبيك المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sakitu anu kapiatur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.